Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Pidawuh Syekh Ibnu Athaillah ijtihaduka bima duminalak wataksiruka bima tuliba minka dalilun alan timasil basiroti minka. Sing saha anu mayahkeun diri nyapekeun diri berupaya sekeras tenaga ngaluarkeun kesang lembut, kesang badag tisuk-sruk, tidung-dung, cekolot meres tanaga nyita waktu tak mengenal reureuh dipake neangan anu geus ditanggung jawab ku Allah buktina wahua ar-rizqu masalah rizki. Masalah rizki jelas takafalallah laka geus ditanggung jawab ku Gusti Allah. Teu samata hirup kecuali bareng jeung huripna. Satungtung aya nyawana pasti bareng jeung aya rizkina. Ya takafalallah. Moal aya jalma masih keneh aya nyawana rizkina beak moal. Moal aya rizkina aya keneh nyawana beak moal. Tapi bareng antara hirup jeung rizkina. Allah ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha al-aya mang pirang-pirang nukumarayap makhluk bernyawa khususna manusia
teusing lahir mawa rizki. Tapi akhirna lahir ka pangumaraan. Hirup. Allahu yarzuquha, Allah nu ngarizkianana. Dina lain ayat, wa ma min dabatin fil ard illa 'alallahi rizquha. Tepati numpung ngarayap di bumi Allah. Illa 'alallahi rizquha, kajaba Allah nu ngarizkian. Itu adalah sebagai madumina laka, persoalan nu ditanggung jawab ku Allah. Kari-kari seolah nyang caya kurang yakin karena pertanggungjawaban Allah. Anu akhirnya terfokus waktu, tersita waktu, capek dipakai neangan rezeki. Janari geus init ka pasar, init ka pagawean, pulang sore-sore tampolana ka magriban, tampolana geus lewat magrib gen masih keneh dina pagawean. Itu adalah ijtihaduka fima duminalak, nyapekeun diri dina nu geus ditanggung jawab ku Allah. Sementara wataksiruka fima tulibalak, fima tuliba minka. Sementara karena tugas ti Allah, matulibne dilalaworakeun. Kurang mempercayai anu sapinuhna bahwa Allah itu adalah sifat ubudiyah, hak disembah, hakul ubudiyah, diri sebagai hamba anu hak ibadah ka Allah. Kurang perhatian. Taksir. Ai karena ibadah mah tugas diri ti Allah sahayuna. Ta jalma anu sahayuna dina ibadah ka Allah. Tipe porose luar biasa dina masalah neangan rezeki. Itu ciri yen eta jalma teh keur lolong hatena, lolong panempo panona keur pilamuran, teu bisa tembus pandang ka akhirat, teu bisa tembus pandang ka Allah. Dilalaporakeun seperti min adzkarin wasolawatin wa auradin jeung nu sajen-sajen min anwa itoati. Padahal anu matak ngawusulkeun diri
bisa mendekati Allah itu adalah cek adat kudusing dinas min adkarin tina dikir ngalobakeun dikir baik dikrun bil jinan maupun dikrun bil lisan. Dikrun bil lisan sering lisan baseuh ngedalkeun kalimat-kalimat bentuk tadakur ka Allah. Dikrun bil jinan ku ati nyambung ka Allah. Lalawara wasolawatin jeng dina sholat sahayuna sapuruna wayah naon wehayangna kehilangan jiwa khidmat jiwa tumut. Aina sakadaek kulir dina bentuk aurod-aurod ngabaku dina naon nugus dipernahkeun ku Allah dina eta wazifah wazifah tukang ngaji sahayuna dina ngaji taksir dina aurad nu geus dipetakeun ku Allah di dinya. Ku Allah dibere wadifah dipernahkeun dina ngauruk sahayuna sapuruna. Hilang jiwa kesungguh-sungguhan kahusuanana. Tanu kitu teh hatete keur pilamuran keur lolong panempo hatena ainun fil qalbi tapi lamun anu keur cekas panempo panona bakal leuwih merhatikeun karena tugas diri ti Allah ketimbang karena masalah nu ditanggung jawab ku Allah. Bisa menepati dawuh Allah wabtagi bima atakalloh min daril akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Dawa Allah nuku deluih kasangsam dipikahayang mah wabdagi bima atakalloh min daril akhirah dina perkara nujang engke bakal ku Allah dijamin di lemur akhirat dina alam anu abadi nyaeta masalah amal. Wabdagi fima atakalloh min daril akhirah. Cek Allah masalah dinajang di dunia mah wala tansa nasibaka mina dunia. Ulah aya dipopohokeun mah dak keur di dunya butuh ku dunya wala tansa nasibaka minad dunya. Kepentingan yang di dunya diteangan ulah ditinggalkeun
jang di akhirat eta nu kudu leuwih kasengserem, atuh kudu leuwih loba keneh jang pi engkeun pi akhiratun ketimbang jang pi ayeunaun. Persentasena teh kudu leuwih loba, mun tina 100% teh ya minimal 60% mah berkarya teh jang pi engkeun jang pi akhiratun, 40% ta eta jang pi dunyaeun jang di dunya. Dina pamolah teh kudu kitu ta. Bisa dibaca kaing pamolah teh loba eta pamolah jang pi dunyaeun loba jang pi akhiratun. Ulah nepi ka leuwih perhatian kana jang tinggalkeuneun, kurang perhatian kana jang bawaeun pi aweteun, pi lamuran hate mun kitu. Ai tinggalkeun nepi ka kasengsem luar biasa, anu jang pi aweteun mah disapirakeun. Eta lolong berarti lolong can bisa ngabaca kana pi akhiratun, keur lolong panempok ka akhirat, keur pilamuran. Atuh lamun ngagunakeun dunya gen, boga dunya kudu bisa dipikirkeun, sangkan eta dunya teh leuwih loba nu kabawa tinimbang tinggalkeuneun. Komo lamun nepi ka kalah kabeh tinggalkeuneun eubah pibawaeun wae eta mah rugi ka bina-bina tunggara. Nah itulah petunjuk ti Allah, wabtaghi fima ataqallah min daril akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Dina waktu anu 24 jam teh dipikirkeun naha leuwih loba, aing teh nu geus-geus pi dunyaeun atawa pi akhiratun. Mung pangkeneh keur aya kesempatan darul amal, da di akhirat mah lain darul amal tapi darul jaza, tasangkan loba darul jazana fil hasanah, maka kudu loba kasratul amal fi dunya. Nah tina iya pidawuh Syaikh Ibnu Athaillah, ia bisa ngandung isyarah bahwa ya yang ngerti kita anu sipan tak wajar-wajar ulah nepi ka tisuk-suk tidung-dung mohokeun kana ibadah. Da ila anna talab rizqi min ghairi tihadin, nengan rizqi nepi ka teu meres mah nu wajar-wajar, teu matak mohokeun kana tugas ti Allah, eta mah labasa teu jadi masalah, jeung walaya dulu alan timasi basiratihi, teu matak jadi dalil kana lolong hate, tetep eta mah nyeng celak panempo hate. Itulah pola ti Syaikh Ibnu Athaillah pikeun menentukan sikap pamolah sajarna hirup di dunya pikeun menuju kana darul jaza alam bako. Mudah-mudahan keing pitulung ti Allah. Rupina pangjajaran.